Aduh. Ban bocor. Bocor di mana? Mending geus cangkel si Inung balik tuh. Ah, aing ban ieu teh bocor di jalan. Ieu teh. Teuing. Ya, si Inung teh aya kaperluan nepi ka balik sia kesel teu jadi. Pan uing teh ban bocor ngadodorong motor aya meureun 5 kilo mah jauhna. Heuh aku emang oh tukang tambal. Eueuh teu manggih. Ngabadeg akhir jalan raya teh ngabadeg sia teh. Nah. Yakin oh tukang tambal. Eueuh. Ya, di jalan baru teh loba tukang tambal teh jalan teh ngabadeg. Nah, nyebut eueuh. Eta mah tukang tubles. Heuh, tukang tambal ban tubles naon gitu? Sieun uing mah ditubles mah dah hayang keneh hirup atuh. Lain maneh ditubles, ban ditubles mah akhir. Aduh. Atuh meureun ban ditublesan moal anggeus-anggeus bocor deui bocor deui. Ya, ai disebut ban tubles maksudnya mah kita diasupan nu anyar aya aya karet anu mengandung lem akhir. Nah, maneh teh. Heueuh. Nah, maneh mah ditubles sieun ditubles sieun naon sih maksudnya? Sieun dicolok. Maneh mah mirakeun wae. Jauh uing leumpangan dorong motor. Di mana eta dorong motor di mana? Di gunung, di Galunggung, di kawah. Nepi ka mana? Nepi ka dieu ka Singaparna ka handap. Astagfirullahaladzim. Ari maneh teu apal ban tubles? Ditubles sieun euy. Nah, bet sieun ditubles da moal maneh nu ditubles ban. Sia teh. Atuh meureun moal anggeus-anggeus bocor atuh. Ya, aduh aing. Ya, ban tubles teh maksudna mah her, aduh. Engke teh bakal bakal melendungnya ban teh teh lamun ditubles teh. Ya, dengekeun ditubles heula. Kudu melendung. Ya heuh da dianginan sia teh tuh bakal dianginan si tubles mah. Dieusian ku lem, eta teh aya karet make lem. Lain beda saeutiknya jeung awewe. Ya awewe maneh. Heueuh, eta ban. Aduh, aing. Maksudna kumaha jeung awe ieu tubles awe kumaha ieu? Awe kumaha? Heueuh, pan ari ban mah melendung heula. Tuluy ditumpakan. Ari awe ditumpakan heula, tuluy melendung. Wawanianan akhir eta mah kitu mah. Nah, wawanianan dan nyatana kitu. Ya Allah, ya Allah, kakarak aing boga bala nepi ka kieu. Ieu ban naon urusan jeung awe sia teh? Ngajak jeung awewe maneh mah. Ieu ban ge can ditambal akhir maneh teh ingatkan ka awewe naon maksudna? Apan beda ban jeung awewe mah tuh. Jauh bedana ge atuh sia teh. Ditumpakan melendung-melendung tumpakan kumaha eta teh. Nah, jadi ka awewe kumaha ieu maneh jadi urusan ban ieu. Lain ka awewe heueuh cek uing beda saeutik. Mata uing embung ge paurek namal ban teh. Aher, nah paur. Ya lain, aduh, aing lain awewe nu ditubles teh lain maneh nu ditubles lain. Nah, ban, ban aher. Nah, sia teh. Tapi bakal merenung teh nya. Ayo atuh anter yuk. Melendung, bakal melendung ditubles teh melendung sia teh di mana-mana ge setiap ditubles melendung aher sia teh nah. Heueuh. Da uing mah paur pelunang pelenung gitu mah hayu atuh anter. Ayo. Nah, aduh, aing teh riweuh teh jeung maneh aing. Ya,